Subuh-subuh tuturubun mulung kuntung urutnya gu. Urutnya gu kuntung surutu lu 70. Duh, kayaknya 7 rupa. 7 rupa, 70. Oh, kudu ngumpul. Mau makanan di bete rek dia kan. Kunyung-kunyung ubrut. Ya, Ki. Ayah naon, Cim? Ya, mata lain aja si Aki teh kamari kota ganti-ganti teh baju uyuhan teh bau. Heuh, aya bau teh boga deui. Tunggara hidupna. Tunggara. Aya Aki teh nyorangan. Lah, nyorangan. Teh hidung bapa teh. Hidung teh bapa. Promosi mas ku YouTuber. Eh, Ce, urang siapa heula, Ce? Kau ka para bos ku YouTuber ya, Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui panginten dina channel YouTube-na Kakak Ucil TV. Jeung kuring Kakak Ucil. Ieu CH. Di panggil itu aya Aki Rohel. Aki sehat, Ki? Alhamdulillah. Tapi makan aya di dieu berarti sehat jadinya. Sehat. Oke, kang ka probos ku YouTuber ya. Teraskeun dina hajagarapan panginten dina season anu salajengna. Seperti biasa masih disangkut ku CH. Oke, Aki Rohel. Rumana panggitan cek. Ras semua. Cim kuring mah nanti ngarawas deus pisan. Duh, deus binga kagiri giri binga amar wata suta. Rehna cek ya Ki. Masih keneh naon ngamu mulai budaya Sunda khususnya ya itu kan disebutnya kacapi Ki. Ya, jenaka Sunda. Jenaka Sunda. Tah. Numawi eta jenaka Sunda teh kieu cek Aki. Ah, anu hampir punah. Eta. Sok pan enak mah jarang-jarang dengannya. Wah, jarang aya mah. Ku ayana CH seperti kieu. Tapi punten-punten oke kalau ka para bosku YouTuber ya. Jadi CH teh seperti biasa panggitan anu katawis ku para bosku YouTuber. Pami perform, pami mamung teh nyaeta rasukan teh rasukan istri. Tapi ayana mah rasukan pamegat. Biasa kieu. Lah geus biasa kieu. Sian aya nu merkosa atuh urang make ieu mah kieu. Wah, perkosa. Kamu apa panaya si Aki atuh? Kamu aja si Aki mah. Ku aya nak itu pangeten dina siang ieu urang ngadamel konten nya eta urang ngahudang deui ngahiap kaum ka para bosku YouTuber. Janten urang mumulai ka urang sadaya. Janten ka Sunda teh urang mumulai deui urang naon teh urang hibarkeun deui. Urang gugahkeun deui ulah sarewai atuh. Nya urang teh numawi kitu pangitan urang nanti mudah-mudahan ya tontonan sing aya mangpaatna kaum ka para bosku YouTuber. Urang haleungan hari ini katanya. Sok cenah. Cing sangakeun nyai CH. Kamana mah? Aki ohe. Kamana cenah kieu? Kamana ngaitkeun kincir? Kakak Ucil duh gening ngaan ayo nama ini ngeberele itu ya kak suanten geninganan kakak ler katojo bunga gagas. Muah, cina kalinya. Muah. Muah, juga teh muah. Kamana ngaitkan pikir dodo. Dodo. Tah eta we kata jeung teu ngaberelena. Dodo. Weuleuh. Dodoh nanya. Dodoh urang. Kamana ngaitkan pikir moal parer ku sabulan geuninganan. Ler meureun. Ler. Ieu mah urang mah aya lalaguan kita ka Kak Ucil osok kagas. Kagas, kagas. Kagas mah atuh. Kagas mah motor. Timar kali itu ingat ka kolot urang nu geus aya dikeuna Bapak Utun almarhum. Laras. Mata kieu teh amanati mantana pangluruy pangluruykeun cenah ulah teh
jenaka pareum. Pareum ieu jenaka sunate. Dikemangkeun meureun nya. Jawi, ceun kemangkeun euy. Eta. Poinnya tujuh rupa. Tujuh rupa, tujuh rupa. Oh, kudu ngumpul. Mbak makanan di bete rek dia ke. Kunyung, kunyung, ubrut. Hah? Ini, ubrut. Salah, ubrut. Kunyung, kunyung. Uju. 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 Munyuhun hulu buduk. Walah. Kupuru tuk kupuru mus. Kunyung, nyunyuhun buduk. Tina U eta sahaya eta Tina U kaya aya na naon deui sok. Angkat belanja. Alah. Tapi bener. Bener Tina A. Tina A teh nya. Garwana kapalaina mah kabaya lantaran karegana mahal akang. Belum. Kapaksa jajan martabak aya kacangan. Martabak Bangka. Martabak Bangka mah aya nama kinya. Ayeuna meureun. Ayeuna mah aya kacangan. Aya kacangan kan sok aya ieu dengan lamun kacang. Masuk suhu nyarek saat bisa nyaca aja cing lamun ku jadi nya jadi kan teh yang murinya rumah sok rek kena naon deui beci lah aki mah bener nya a nya nya ki ayeuna mah menta tina e tah tina ieu urang sok sin ngagubrak moal tembungan atong tembungan urang tina i tina e tina o urang kajir tidi nyawe heula i e o tina i tina i atuh tina i si didin mah bapau bapak bapak si didin si dikir gih mipir-mipir si sibilik ngintip-ngintip bici gih. Nah, eta nah, si Kidin nya. Pipis. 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 Eta si Kidin nu ngintip. Si Rinil bici singkil. Pipis. Si Didin digitik. Ku bici. Amok. Amok corona digitik. Ya, oh, atuh. Dek ngintip. Nah, tina i. Ayana cek tina naon deh. Ayana tina o. Tina o. Ese uy tina o mah. Odoh molor. Ngeronyoh nyonyo kade bapak ka mama ngomong kade ah pokona mah ka bawa ya aya bara-bara hayang nya bajadanta Allah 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 eta bener lagi nya tong hayang tong hayang ya sok lumang sombong norolong kop nyokot babak kocoplong kop nyokot talomong kosong paporo tok paporo ngosolongkrong nonyok jodoh. Ada ngeri beneran. Iya. Tapi nao, jangan nao. Kita nggak sama. Nya jodoh. Nya jodoh bener. Nanti tina nao teh teh. Tina. Aina tina e berarti. Acan. Acan tina e. Seo tina e mah kumanya. Kan ngapakan dulu. Ulo ulo. Uco. Ulo ulo co noro iso ne. Ulo kita seo. Ulo kajuk dulu iya. Beber ne teteng. Cing kan tina e. Tina e. Cing tina e hayang nyau lah. Bantar barang. Bantar barang genek batang papaja kaya geus heba. Eta ka keuyeuk batu keuyeuk. Jadi nya keuyeuk. Bantar papaja dek eueuh. Be keuyeuk celegeug coba coba kasih bener jadi tina A I U E namun tina A urang mah sok sin jorang ka itu ngalewat heula eh mah itu tak kamu tina E teh nah ayeuna Aki jeung Ucil sok ka payung sisindiran oh Aki ah Aji saka dagang soko sok kaseke indung sukuna hante sangka ari jodoh alah eta geus jodoh aki-aki geus jodoh hararese
jang uci saluyunan. Mata kes kelontong tu saluyunan. Tu saluyunan. Tu saluyunan. Mau ni cina kasih nak kan? Mungkin ngelabu. Dan cincin cincin ngelabu leh yang nyaho. Kadukung mau. Kadukung abdi rayu. Ayunan. Kadukung abdi ayunan meuyeum ganas. Kucil ohel dina kele. Dina eurih meureunan. Dina eurih. Lamun dina kele kumaha? Bau. Bau atuh. Bari haseum. Dina kele oge asak mah asak. Asak. Asak mah asa nu robah. Rasana beda tuluy. Jadi haseum. Haseum. Dina ganas amis oge. Meuyeum ganas dina eurih. Panas di peperi yo tah kitu ulah ka peuri ulah tepek ka peuri ulah ka di peperi jadi kalau kasebut jadi peperi ya jadi perah eta jadi perah tah kitu bosku youtuber nya ulah di peperi nya ulah di peperi tong ira tong kajongjonan subscribe like comment dan share.